Cari hiburan di luar rumah. Salahkah aku, dosakah aku, bila diriku mencari yang baru? Semua ku lakukan untuk pelarian, agar engkau sadar istriku oh jahanam. Bagaimana aku tak akan marah, setiap pulang kerja engkau tak ada. Jangankan menyambutku dengan senyum manismu, bicara saja seakan tak mau. Oh. Itu bang muna ayat di apa? Oke. Wah, bah, tetapi bah, atur nuhun bah, ku abi ge alhamdulillah tos katampi di TF kanu dana nya tanapi kanu gopay ya. Oke, lebih bagian sabaraha tembang-tembang lagu nati simkuring sambil cek sound di keluarga besar Bisma Campitan sami nyerangan tuang leutnang yang mengisi waktu serta cadu penampilan sanes para artis bintang tamu di pengger penginten serta cana simkuring manggil para artis di luar. Aya salah sawiosna ayeuna mah lain bungsu deui nya, nya pangais bungsu Campitan Chandra Pina Tanti Tasya Tai. Aduh. Oke, begitu sanes bade kaul nyanyi atanapi sanes bade tausiah, mohon tapi bade pakaulan dina ibing jaipeng regenerasi penerus, mohon ti Ibu Ramana Chandra sareng Teh Pina, nyungkeun tepuk tangan anu meriah lamana kanggo Tasya Sungkar. Tasa aja geus gede deui ayeuna mah. Keur itu teh panggih teh gede kieu tah. Sini dulu, Dek. Tah. Nyungkeun emprak heula, emprak emprak emprak. Pakaulana langsung kanggo ka Bapak kali Ibu Hajat, Bapak besan Ibu Hajat. Aturan urang sangkeun dina Ibing Jaipong dina tembangna. Subali Sugiwa. Iya pemacan. Ayo tukang. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Tong kasurupan segala rupana. Sabar, kelade. Antosan mualami 2 jam. Moal. Nya abi ge cangkeul ninggalna. Komo ieu? Ibu mah tunggang tonggeng we karesep teh. Bener ngaber. Sabar. Sadayana rebutan kekuasaan, tunda tali jeung paranti geus lali ka temah wani nu dibawa hukum lawan rap ngangge pakaian dangan Sugriwa Subali. Aduh. Boga rasa pangbenerna rahayat. Beres juga. Tes jiwa rasa-rasa sina sang Sobali kekeh panemu menutup ngamarudah rasa jiwa bebetul atabahan. Soyong. Dewi Tara ngalimba ngalimba cai socana Sobali kasasaran Sugriwa nu dipenguasa nyantingan. Sok kapayun ibu hajat kami, bapak hajat, bapak besan, ibu besan ya. Atur nuhun. Sok kaparayun kaparayun ya. Sri Rama gelar Batara Manusa nu kapercaya perceka lan wicaksana milampah laku sarakah mengangkat kabur milampah indah kanggo nusantara. Tareka mentahun panah antara perkara rebah Nuhun bapak besan. Cek nyawer teh teu mawa duit ah. Abah ade aya. Oh, di dapur. Hai, keprok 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 keprok. Jadi ini saya tuh biaya teu butuh jang ome jang bayar kosika ya ah. Tempat-tempat jang MBK ah. Tambahan enggak tuh. Ah. Nih, ambil. Ini. Oh, omong nggak perlu. Kadieu sini dulu sebentar. Nyugun keprok lah sekali di keprok. Alhamdulillah Dede Tasya teh nya begitu nuju alitna tuh diasuh ku saha Dede? Mamah Imat. Mamah Imat sama siapa? Sama Bapak Dito. Sama Ayah Dito nya. Alhamdulillah tah ayeuna mah tos ageng nya. Alhamdulillah, mudah-mudahan sing tiasa ngalajengkeun generasi penerus oge, mudah-mudahan sing go internasional. Amin. Nya, ngiring bingahna pakaulan khususna kanggo panganten, kanggo si Ate jeung si Om nya. Mudah-mudahan ulang aja tentu musiruan kata supaan gantar kakain, khususna ieu pakaulan ti Dede Tasa sing janten ubar segala rupina. Amin. Hatur nuhun, Dede, mangga sayang. Dadah. Aduh, nah tadi diberi komisi persenannya. Alhamdulillah, namanya Dede Tasa engke aya rakana di sami, rakana ge ngan henteu kana nari. Mung kanu debus. Mohon. Sok kamana karep wae nya. Insyaallah rakana ge engke ngiring bingah pakaulan. Mohon putra simkuring mah teu dicandak ka dieu nuju ka Perancis. Nya, Raden nuju ka Perancis pangitanya, duka rek naon ke Perancis mah teu boga dulur, boga naon ya. Urang lajengkeun deui pagitanya ngaturkeun wilujeng sumping sadaya para tamu lemana, parantos sumping aturan wilujeng sumping, wilujeng lenggah, wilujeng mencicipi dengan anu parantos disayogikeun ku keluarga besar nu gaduh mangsat panginten. Mangga diantos request-request laguna masih disampaikan ku Bisma Canpitan. Rasakeun Miss Elisa. Oke, kanggo rekan-rekan panganten mangga diantos. Hari berbangkit, hari yang kan pasti datang kawan. Di hari itu semua amal dipertanyakan. Hari berbangkit, hari yang teramat menegangkan. Di hari itu amal dan dosa diperlihatkan. Celaka, celaka bagi siapa yang suka berbuat dosa. Celaka, celaka bagi siapa yang suka. Oke. Di hari itu hidup ikut memecah telinga. Semua manusia resah gundah dengan urusannya. Di hari itu sang ibu lari dari anaknya. Semua manusia resah gundah dengan urusannya. Celaka, celaka bagi siapa yang suka menghindarinya. Celaka, celaka bagi siapa yang suka berbuat dosa. Berarti kamana wae. Yo mah setelan dia. Yo, yo, yo. Miss Elisa dengan studio Oh, Cepitri. Oh, sabar ya. Sambil atas pemut lagu nanti tuh punya. Ada lagu Sunda, ada lagu Dangdut. Masih ngakuat keluarga besar Bisma Cantika. Pamang Cina. Wasik. Masih CS Ruhya. Menceritakan tentang hari yang mencekam. Setiap napas hanya kau pergunakan, hanya untuk keduniaan. Mengapa kau setiap pertunahan hanya untuk perlarian? Setiap nafas hanya kau pergunakan, hanya untuk keduniaan. Selagi nyawa ada di kerongkongan, bertobatlah dan beriman. Selagi masih ada kesempatan, bertolak penyesalan. Wasi, wow, duh reuwas poho deui CS. Oke, Miss Elizabeth bersama Miss Fitri Tantia. Oh lain, Cik Fitri. Oke, silakan Cik. Fitri naon? Hah? Rek indit ka mana jeung ade bolong kelaan lah. Aya tong bola retak gabaikeun beungeut hari tah. Si. Iya. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Ah, sedang berembuk ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Seueur anu ngawaler. Kamu paling ditu tuh. Halo. Kesepuhan Raka Abi. Kadieu teh. Ah, say heula atuh ah. Bahwa kami lanjutkan ke kedua mempelai. Selamat menempuh hidup baru, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawadah warohmah. Amin, amin ya rabbal alamin. Oke, tilam keluarga besar, Bapak Hajat kali Ibu Hajat. Ya, aturan ya, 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 ya. Oke, tilam ke keluarga Bapak Besan, bilih bade ngeresakeun. Mohon. Mohon. Satacan laguan aya atensi ti pengker ti palih naon eta nya? Kenca katuhu ti payun ti sisinya ti gigi. Oke, ti orang pawona sadayana urang ka payun teh. Aya bulan. Raka Abi bade ngeresakeun. Ayo. Ini serba raya. Rasa kesepian taya pamuntahan bulan bulan abdi tulungan. Aturan Ibu Hajat kali Bapak Hajat. Oke, orang pawon. Ayo singkatnya neng neng. Anjir. Tega ku sayang anjeun satia. Sahoreng nyatana katinggal ku soca anjeun, anjeun midua rasa. Ayo beb. Boro-boro korban harta, korban nyawa, abdi rela demi cinta kanjeng sugan teh arek satia. Abdi sadar diri Aturan tapi cinta mati jauh penyangka ukur hanya nyeri. Bulan, bulan menjadi saksi. Boro-boro korban harta, korban nyawa, abdi rela demi cinta kanjeng sugan teh arek satia. Abdi sadar diri tapi cinta mati jauh napanya nyeri. Bulan, bulan menjadi saksi. Ya Rizky Piatur budaya bulan. Beres, pamunut laguna raka-raka Saha? Pamakan mau berat sih ya. Keluarga besar pengantin pameget Rupina yang lagu berat. Hoyong berat. Non Mojang Karawang. Mojang Iya, Karawang. boleh. Bapak Besan bade nu paling mana heula ieu? Mojang Karawang. Mojang heula. Karawang heula. Hah? Oh, pun Raka, iya boleh. Aturan Bapak Besan. Aturan masih Bapak Hajat. Ayo ati kasepuhan ya, tira ka abi. Nggak. Iya, aturan dari Bapak Besan kabar payun pamunut laguna spesial Mojang Karawang. Iya, kangge sadayana keluarga besar orang Parken ya. Cihanjuang. Cihanjuang. Iya, aturan Bapak Besan keluarga besar sadayana. Itu laguna Mojang Karawang. Aturan. Sing jatelo lamba dasar luar. Masih jaga-jaga lama dasar dua rambut naga limutan sejak adat Jawa kaluaran Karawang aja. Lagi Bapak Besang. Bapak Bos, Bapak Bos. Pak Besang, Bapak Besang, Bapak Besang. Aduh Bapak Besang. Lambang dasar nu harerang dianggo ku bocah kaluaran di Karawang. Basalita bocah rambut naga limutan sing jangan Jawa kaluaran di piang. Saha nu ngalamun angkat gandelan Bari nyepeng sapu tangan eta mojang ti priangan. Basa eta mojang anu geulis anyar datang. Gaya lumhai lenghoi mojang anu ti Karawang. Fasih. Iya, keluarga besar Bapak Besang tangtosna parantos kapayun. Ayeuna ti Mohon. keluarga besar Bapak Hajat sareng Ti Ibu Bapak Hajat. Hajat. Nya. Anu tak acan kapayun. Manawi laguna? Oke ya di payun. Nyanyi lah. Siap. Hah? Hayang gerong, gerong deui, gerong deui. Hayang gerong, gerong teh. Naon cenanya gerong teh? Kami mah terangna gerong. Oh, gerong eta mah. Nu nakatel geuningan. Gerong. Iya, gerong, gerong. Gerong teh. Iya, abi gerong. Manas. Manas kadi atuh gerong na kadi. Aya nu bade nyanyina aya? Rek nyanyi lah. Nah. Oh, nyawer. Iya, ala. Bun, aya lagu gerong sana. Di mana sami eta di mana? PTC gua. Ayeuna ngalih heula cenah ka ieu ka keluarga Bapak Hajat. Ti Ibu Hajat ieu mah. Ti PT Segul. Oh, entong. Entong. Kaciri teuing nya. Heeh, bener. Bakat. Nah. Gerong sip. Maka kabayan ibu-ibu naik di luhur. Ibu-ibu nak kepayun heula ka dieu, grup keluarga besar Segul. Wes. Ciao. Au. Coba. Mana keluarga besar Seko? Bu Hajar. Ibu Hajar. Bu Hajar. Keluarga besar Astaraja Desa Margahayu. Mana Bu Hajar? Keluarga besar Sego. Keluarga besar Astaraja, Astaraja. Salayong. Dibayar sedang. Udah Sumedang. Mojang Karawang siang. Diulangan teh sana Mojang Karawang. Ngahibur budak sunatan. Duda-duda ngadangdanan. Ngereceh di mayungan. Surat tarompet muda mengikuti kali. Tepangkeun jaipongan ngahibur budak sunatan suka bungah gogojakan. Tusegu sangikeun barusan abdi cegah. Tarik Abdi ireng nu teu moal kajalma. Mojang Karawang kapihatur. Bapak Haja Binatu aja Besi gelis kasep katembang sabar Adutanku Estu satia Bapak Haja Binatu aja. Bapak Haja teuing minantu anyar bere kasep katambah bener. Gunung Segu, Gunung Segu. Aya tandinganana minantu anyar ngaranna. Aya Ayo Tayani. Apa Mojang Karawang? Atau Rek nyanyi mah. Oh, satu kali. Demi odoy. Oh, ini mah demi odoh. Ayo demi odoy. Odoy, odoy, odoy. Jadi ayo, Ayo, kita berenang bersama. Iya. Sesudah pulang ini kita berenang, berenang. PT saha? Lupun adik. Paingan atuh. Iya, Sa. Ayo, ayo, ayo. Ya masih aturan dua orang paboan. Udah tuh nalai. Iya, ayah demi kabogoh cenah. Bisa, demi odoy. Demi odoy. Demi odoy. Ah odoy. Ayo ah odoy. Eh demi odoy. Emang. Wajah. Ya, Senggol kapayun senggol. Kita bogo luhureun gunung rek dijajah ditaikan. Demi kabogo itu darbelang pas hujan hujanan. Demi kabogo itu darbelang hujanan. Kabogo janda tulus mundur rek ditabuh. Bisa ambil jalur puncak gunung Doi naik dong. Demi Odoi. Bojong datang bojong. Bojong kan bojong. Buka laptop lagi emang. Dijajah ditega Kaku kapogo Sandara dicucuti Hujan. Demi kabogo tuna gunung rek dijajah ditega Demi kabogo Kaku kabogo Mewah ya. Deui. Demi Odoi. Demi Odoi. Demi Odoi. Dianjuk dibayar hareupeun imah ke diketrok nyala. Ayahnya nu kitu aduh. Ada apa berpayun-payunan dengan rumah. Iya, aturan kangge keluarga besar hajat tang khusus paling payun manawiti orang dapur atau napi keluarga besar. Nah, Aturan kayak ke orang pawon. Ayo Ami. Iya, aya Kang Yan, Yayan. Aya. Ih, awis tepang. Apa ayo atuh meleng lagu dulu? Menglagu dulu atau tugasnya beda? Naon lah jangan. Oh, mantep dirinya. Tah eta geuning. Ini receh-receh. Ih, naon di pulangan? Iya, mertuana lega sapamoyana mah kontrakan mah nu ieu. Dihili. Mana di hilian cenah ah. CF, ieu sapamoyana mah kontrakan ku ieu. Doy, ya kumaha bet dihilian aduh. Enggak. Ya masih di atas atensi di para tamu undangan oge sadayana. Tela pergi masih ke orang pawon. Mohon pasti ke keluarga besar Bapak Hajat kali Ibu Hajat, agi hilap. Keluarga Bapak Besan. Iya, Bapak Besan manawi laguna naon deui? Mangga. Di mana ini lah luhur atau di Pengker? Di Di payun-payun manawi ya. Payun-payun. Di mana itu orang dapur? Orang dapur. Aya oge ti Jawa aya keneh. Ibu. Ayo Ibu, tapi jangan lagu Jawa ya Bu ya. Ya kan kita diamnya di sini ya Bu. Ini yang dari Jawa. Ini Jawa Barat di sini. Oh iya, ini mah Jawa Barat. Ya mangga yang dari Jawa lagunya apa mangga? Bahasana namanya Jawa gitu nawisan teh. Apaan Sunda berarti dia? Dah ka orang Jawa ngobrol. Ih, Sunda. Mas, ngerti Mas ya? Lagune lagu apa? Tapi jangan lagu Jawa ya. Punya lagu apa? Aku ora bisa lagu Jawa. Lawas biasanya di Jawa. Eh. Ayo, Mas. Yuk, hiburan dulu di Bandung. Nanti pulang lagi ke Alah, Jawa. PR di lagu Di Jawa. Jawa tuh sering hiburan. Iya, yang buat yang depan mangga, keluar besar Nah, Ibu, aja. Laguna. Ayo Ibu, Sepuna Agito. Karena gini. Karena ya, Tetanggamu? Kamari nyaksikan. Oh, enak menyanyi. Heeh. Kamari nyepeng peso, enak nyepeng corong. Iya, ini dari Jawa boleh. Mas, Ayo, Mas. Boleh, Mas. Oh, ada daun kelapa nih, Mas. Mas, ada daun kelapa mau? Opo ini? Jo? Lagunya apa? Oh, Selalu Rindu. Selalu Rindu, boleh. Biasanya lawas-lawas ya di sana ya. Iya. Dek lah, dek lah. Dek. Eh, Jawanya mana? Adalah. Jawanya mana? Tuh, sing lawas sing apa sing anyar katanya. Jangan sing anyar, sing lawas saja. Iya. Oke. Oke. Ngerti? Punya tangan apa? Iya. Iya, kalau duit sing anyar ya. Iya. Kalau duit pengen sing anyar. Apa Mas mau duet sini? Enggak. Kenapa? Isin, orang isin isin lah, Mas. Ya, ada Selalu Rindu. Dari Masnya dari Jawa. Ada satu di dalam hatiku, hanya ada satu dalam ingatanku, pagi, siang dan malam selalu terbayang wajahmu, duhai pujaanku seorang. Rindu dan gelisah selalu saja datang, bagaikan tiada waktu yang terbuang bertemu denganmu. Ku ingin selalu ada di sisimu. Hanya ada satu di hatiku. Ayo, Mas. Ya, lagunya ada Selalu Rindu. Siapa yang punya lagunya boleh maju sini. Mas, apa jenengannya, Mas? Supri. Oh iya, Mas Supri. Apunten nih, disebutin namanya. Beginilah rasanya, begini tersiksanya bila sehari saja tak berjumpa. Sini yang punya lagu mangga. Diri ini bagaikan tiada berselera bila sehari saja tak berjumpa. Rindu, rindu selalu rindu. Setiap kali bertemu rindu, rindu menyayat kalbu, rindu dan cemburu selalu menyatu. Hanya ada satu di hatiku. Ayo, masih ada Mas Supri. Keluarga besar, bawa besar. Ayo terus. Imasnya renteng. Hei. Beginilah rasanya, begini tersiksanya bila hati telah terpaut cinta. Hidup ini bagaikan tiada berselera bila sehari saja tak berjumpa. Rindu, rindu selalu rindu, tiada Osingnya renteng. Setiap kali bertemu. Aturan Dewi Goyang. Rindu menyayang tabu, rindu dan cemburu selalu menyatu. Hanya ada satu di hatiku. Lagu naon? Lagu Nana. Ayo deh. MC Keribok senang Chandra. Masih bersama Bisma dan Bintang. Rasanya bersiksanya bila hati telah terpaut cinta. Diri ini bagaikan tiada berselera bila sehari saja tak berjumpa. Rindu, rindu selalu rindu, tiada temu setiap kali bertemu. Rindu, rindu menyayat kalbu, rindu dan cemburu selalu menyatu. Hanya ada satu di hatiku. Wih. Ayo gimana, Mas? Mas, mudah-mudahan kalau katampi kalayan kabingahan atuh. Oh iya. Iya. Ayo si Kribo cenah. Iya siap. Ribo boleh. Perwakilan ti orang Pawon cenah ieu. Ribo ini Mas Mas Ya. yang punya lagu tadi silahkan dipersiapkan lagi. Ya. Aturan Dewi Oyak. Ayo Amin. Masih aturan keluarga keluarga besar ada Lihat tadiku di Cilunca. kita seorang pemuda. Ahe. Aduh. Eh eh. Jangan andai jadi pacarnya. Rambut model keribong, pakaian sungguh rapi. Oh lihatlah Mana? Dia ahai menggoda kita. Bisma Cantika. Orang dapur. Nah, nunggu diceplak. Ayo pura-pura jangan dipandang. Asik. Tarik, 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 tarik. Tapi bakulan tapi. Terlama tetap jaga-jaga, andai jadi pacarnya lagi. Bisa cantik. Ayo lenggong lenggong. Tarik deui. Ayo pura-pura jangan dipandang. Sedihnya mendekat, hati tak karuan, tubuh gemetar dalam berkenalan. Pandangan pertama lagi dong, aku jatuh cinta. Banyak si keribo, penyanyi yang ternama. Oh tempatnya gagahnya, menggoda kita. Cabut. Hey. Wisma Canbita. Ayo pura-pura jangan dipandang. Setiap mendekat, hati tak karuan, tubuh gemetar kala berkenalan. Pandangan pertama aku jatuh cinta. Ada seorang pemuda, aduh tampan gagahnya, aduh dia. Ayo. Naon deui? Nade, ayo mojang Karawang. Deui, deui moal. Deui, Keluarkan lagi, keluarkan lagi. Ayo. Keluarkan deui. Bodor deui. Bodor deui. Keluarkan deui. Bodor Papi. Mana papi? Kodok deui, kodok deui, kodok deui, kodok deui. Kosong, kosong, kosong. Jangan cendelo, lambang dasar nu harera. Dianggo gumojang, kaluaran ti Karawang. Basa eta mojang, nyelabut sagalimutan. Jangan Jawa keluaran di Karawang. Mojang, kurang sagalimutan. Bari nyepeng saputaran, eta mojang di Karawang. Saha nu ngalangkung, bari angkat ngagandelan. Tukang lumai lemai, eta mojang di Karawang. Tarik. Si jaga jatil, apa dasar nu hareup. Tarik deui mah. Anggo Asik. Keluaran di Karawang. Rasa eta mojang berebut nagalimutan. Sudah adat Jawa, eta mojang di Karawang. Rasa eta mojang galimutan. Bareng pasaputaran, eta mojang di Priangan. Gerong deui, gerong deui. Hidep deui, hidep deui. Gero deui, gero deui. Da puguh aya di gero. Hidep deui, hidep deui. Hae, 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 hae. Lenca berau di tawaran. Sikat. Ada ya, ada ya. Ada dari bokalan, dari bokalan. Abang-abang, gerong deui, gerong deui. Ya mamang muda, ya mamang muda. Sikat lah 2000. Gerong deui, gerong deui. Hidep deui, hidep deui. Gero deui, gero deui. Da puguh aya di Asik. Wis macan pindah. Ayah, Atau udah dicatat katanya. Sikat, ini. dua, Mama Agus, Mama Agus. Motor, motor. Eh, suka trek motor. Gerong deui, gerong deui. Hidep deui, Alah, ini. gerong deui, gerong deui. Da puguh aya di lain, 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 awi. Renca berau, renca berau di tawaran. Lain abdi bangga diri, abdi bangga dengan di tawaran. Sikat. Pengantin. Alah. Lain, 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 awi. Renca berau, renca berau di tawaran. Lain abdi bangga diri, bangga dengan di tawaran. Kemana-mana ikan pikir moal balik ke Sikat. Oh, alah, geningan. Studio 2. Oke. Nyukeun Widi rupina 2 menit ka payun. Mangga, Hatur mangga, nuhun haturkeun Bisma Production dina danget ieu oge ka sainger-sainger aya Neng Eli, Neng Fitri haturan wilujeng patepang desain syukur para kacangan langkungan dina danget ieu. Oke, kanggo list foto keluarga pengantin wanita anu teu tacan katawis dina danget ieu. Haturan kanggo nyaketan wae ka pelaminan. Kahatur karsana Bapak Epo Sakulawargi, Bapak Sumardi, punten, keluarga besar Bapak Suherman, keluarga besar Ibu Elis, keluarga besar Ibu Warsih, keluarga besar Ibu Tika, keluarga besar Bapak Roni, keluarga besar Bapak Sugi, keluarga besar Bapak Parlan, keluarga besar Bapak Dede Cihanjuang, rupina ka keluargi anu teu acan katawis atanapi teu acan ngiring foto keluarga haturan dan dangeti diantos pisan kanggo ngiring foto bersama raja dan ratu sehari. Rupina simkuring sabara kanca ngalangkungan Yan Wedding dina danget ieu seja undur diri tikawit dugikeun ka tugas simkuring parantos rengse ku kituna paralun anu kasuhun siampura anu diteda tina kakirangan kalepatan simkuring ngalangkungan Yan Sagita Wedding. Kanggo salajengna panginten simkuring nyangakeun deui ka MC hiburan. Amit mundur, abid mungkur, simkuring sabar kanca. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Atuh kemana tuh nih enggal-enggalan? Padahal naik heula we di dia atuh urang debus. Sok ti Ian Wedding Mustika. Oh, sudah. Nyanyi heula 20 lagu masuk. Atuh. Ya. Oh, laguna hoyong Wiro Sableng cenah. Ayo nyanyi dulu yuk. Enggak mau. Teh Intan sayang. Kumaha kabarna baik, Kakak? Baik. Tadi atas ngaweaan abi di ditu keneh. Sok sok gerak ka dieu da aku teh sono cenah. Ah, lo ngono mere duit. Halo, mere duit cenah sanes abi nu nyarios nya. Abah Yayan. Ayo Abah Yayan urang nyanyi heula yuk. Sanes Abayan Jatnika. Ah, sanes. Da nuju aya. Abah Yayan. Nyanyi lah Abah Yayan. Sok laguna lagu naon dinu? Yuk, yuk Abah yuk nyanyi dulu. Yuk bah. Sok. Sami disarankan alhamdulillah Teteh Tanti ieu nya tadi mah rayina ieu narakana engke ibu nama nuju ngumbah wadah heula. Emang naon gitu. Duka gitu. Pokoknya I miss you too, I love you too, I rindu pokoknya namanya. Alright. Pokoknya mah sok cenah gerak ka dieu da aku teh rindu cenah. Alright. Sehat-sehat buat kakakku teh Intan ya, I love you. Mwah. Alright. Sosok atuh geura nyawer kawi. Tungtungna butut. Ayo Abah Yayan. Alright. Oh, ada gitu. Naon atuh sok atuh. That's this. Gandeng atuh. Ayo. Abah Yayan mari kita nyanyi dulu. Teteh lagu apa dulu? Oke. Seperti biasa lagu kebangsaan. Dari Teteh khusus kakak kakak warga Mangga. Abah Yayan. Sudah sedang wilujengkeun kakek karai. Wilujeng pamasa rumah tangga, wilujeng ujang lami mugia si janten keluarga anu sakinah mawaddah tur warahmah. Amin. Aturan ieu ti bojong sayang. Yang satu. Lain ti baheula aduh Soalnya. Urang teh patepang ieu hate aduh kang emot wae kang teu beunang dipapalerkeun teu beunang dibebejokeun. Mamah gimana sayang lain ti baheula atuh kang urang teh patepang ieu hate abi atuh kang emut wae teu beunang dipapalerkeun teu beunang dibebejokeun. Teh Sinta. Di papan sugan jaga. Balik kemana ya? Ngarecehkeun heula, oke siap. Melaksana wangi asih duaan emot bagja di papan sugan jaga namun laksana wangi asih duaan emot bagja aduh. Abah ade ayah. Emut bae aduh teh Intan anu sayang abdi kabiruyungan. Yang gageng masih ada ya. Ini kemana lagi? Aya bibi dede. Aya. Aya amang alang oge aya. Sok sok sok. Bebarengan ya, ibuna ayeuna sareng putrina. Lihat ngora ya. Coba. Tong hilap. Mohon ya. Sasa Akila. Ya abah ade. Aduh kang urang ieu hate abdi atuh mama imat anu sayang emut wae kang teu beunang. Bapak Cito anu bager. Beres. Sade. Abah Ade. Ma anu sayang. Salajengna. Abah Ajang anu bager. Mohon. Abdi. Abi naon? Kabiruyun. Kabrak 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 kabrak. Luar biasa. Judul laguna Abi Kabaruyungan. Abi Kabiruyun. Kenapa? Bedanya. Alhamdulillah nembekeun nyanggakeun tembang bubuka di Teteh Tanti ya. Panginten aya pamundut laguna tak lupa dari Mas dari Jawa Timur. Mas dari Jawa Timur. Oh, katanya ada pengen lagu terhalang oleh dinding. Terhalang oleh dinding. Ya, Kembali ke studio 1. Waduh, nggak apa-apa. Dikarenakan lagu-lagu Jawa bukannya tidak sampai ke sini, cuman belum nyampe, baru perapatan Ujung Berung. Oke. Oke. Wis beres sana ke dia aja. Oke, ke dia aja toh. Kita tuh sebelumnya ada lagu itu, Mungkin- mari sambut lagi ke Mas. lagu yang lain. Lagu-lagu Jawa yang lainnya mungkin yang nyampe ke daerah Bandung Selatan. Ada lagu Jawa dari sana katanya ada Hikmat Diri. Hah? Hikmat Diri. Oh, lagi di tempat Jawa Barat. Kata mikirnya Jawa toh. Eta nu dipayun hoyong Mojang Karawang. Eta Mojang Karawang deui. Tuh, Apa pada deui? uwi cenah. Atau Mojang Karawang dulunya. Ganti atuh ku Cecak Rewo bade. Cek cerek wae. Coba. Eta ku coba. Ku coba. Oke, ada Mojang Karawang deui. Sok atuh gawe. Sinjang geger kalong. Sejangan geger Eta pisannya. Atuh sangki Gusti. Tiga geger kalong. Di saha teh di keluarga besar anu mana teh ieu teh? Bapak Adoy. Bapak Adoy. Hoyong sinjang gejet teh. Oh, Iya tah nu ieu nu ieu teh. oh bos kita. Iya. Yes. Pokoknya mah jangan dilamakan ya. Iya. Kita ada Mojang Karawang. Bos kontrakan. Bos kontrakan. Mohon nya leres gitu. Tah cek si eta tah. Tapi jangan Iya. lupa untuk pengantin juga ya. Mari kita disarengin bersama Iya. pengantin. Ayo pengantin. Mojang Karawang. Ya terus Bos Adoy. Karena sayangmu, yuk, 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 yuk. Sinjang gejet lamba dasar nu harewang. Ya terus Bos Adoy. Ya kalau Pak Ajat. Iya. Tiga dua orang ibu lah. Silakan Pak Besan, Pak Besan. Pak Besan, aturan Pak Payun. Allah gandeng ayah saya. Aturan keluarga besar Bapak Ajat. Api jeri Ayah jangan Kantosan bantan supi Unda sudah Rekuatan satara Api cinta Sok tinggi Ambon sorangan Saneng supi Badanan pun hoyong langsa Orai Ari orai ari Nada malam panutan kadiri. Masih lagunya. Mau diganti. Malebar. Ayo malebar senari. Kapan hoyong ngolebar? Siap. Keluarga besar Bapak Besan. Asli. Pencukur Papasikan. Hai. Alah. Tabuh Om Iyan. Hey. Dan di geser. Geser, geser. Sobi, sobi, cek apa ini kan suka, sobi. Padahal bola kenembongan Cisoca nyangkrung nyaksian Junjunanku luluasan Batur Abdi sorangan Tetep jenis sayang. Cinta taya kenana. Kuring sorangan dipikir dah memang takdir ilahi. Sobat nangkruk nyaksian Jejenanku lulusan abdi sorangan dipikir dah memang takdir ilahi. Sikat. Pamit teras kapai Mas lupa Saha nu lapar, anu ngalemar, aduh, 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 ngalemar. Sesajanya kunasihat Awan kesaku terusan masa dia Gobela daya kenata Lajeng. Sikat, kita lanjutkan deui. Sepi COD. Lila bari nyeri, ayun-ayun tentang lila bari udah si Ayu mah kudu diayun, si Agus mah ayun-ayunan, Rem mah masih beremang. Ayun bangking tengah nyeri, ayun puncak tengah dihuda, si Agus mah kudu diayun, si Agus mah ayun-ayunan, Rem mah masih beremang. Sasi panganten Langsung bayar di depan. Langsung bayar di depan. Sepi COD, sepi COD. Ayunan lila bari nyari, ayunan taputeng lila bari urang. Si Nyai mah kudu diayun, si Ayun ayun, ari rek mah masih meremang. Ayun amping lila bari nyeri, ayun puntang lila bari udah, si Ayu mah kudu diayun. Keluarga deui, Ayun aya jenang. masih beremang. Masih panganten atau panganten? Ya, terus sami-sami. Bapak besar kami keluarga besar sadaya. Aturan Teh Dina, bade kersa. Janji kamari, emang janji naon ka abi? Dan tacan janji cenah janji kamari mah. Sok taros heula atuh. Janji kamari ti saha teh ya? Eh, ti saha? Mamang Jaka. Jaka mojangna mana? Ah, tayo ni dado. Entah tuh. Hayang janji kamari soalna teh. Tapi bade ka dieu moal. Tong dianjuk. Bade sih. Ayo 2000-an cenahnya. Ari Mama Imat aya kitu? Teu aya. Ari Bapak Ji teu aya. Teu aya deui. Nya terus eta saha? Baba. Ari Bibi Nur aya. Bibi Dede. Sekedapnya bibi saya. Dan bibi mau ke mana kan? Mau ke mana bibi? Oh, ke mana? Amang. Ya, masih di keluarga besar Astaraja Banjaran. Astaraja Banjaran. Mohon Bapak Beca, begitu dan juang lagi ya, jasa pananjung mau diantar. Pupus harapan diri cinta urang aja rasa kaya. Beres. Asik. Setiap saat mugi sing putih hati kecewa. Asik tetap pulang setengah tas anjir pulang alah aja bener parahnya jailnya. Bade dipencukeun ah. Pencukeun cenah jang. Pencukeun. Pencukeun. Beli sing percaya akang masadia tuh bulan bentang saksina. Kahalang sadara mun anjeun dididikan. Setiap saat Mugia sing paheut deui tepi dina sorga mencatat di doa ukur anjeun nu dicinta. Hey! Mana janji akang nu baheula, mana sumpah kanu bihari hanas neng nganti siang uning horeng ngan ukur mere harapan sakno siga. Luhurna gunung moal matak jadi kabendung sekarang teu bisa menggarkeun rasa. Eta janji neng sauntuna. Siap ditanjikeun Asia. Siga bentang saksina sumpah janji dugi ka akhir dunia. Bisma cerita Ali. Duh bulan saksina mawa beja urang geuning ditungtun carita ajar jangan tinggalkeun hate nu melang ukur kajen diri dan harapan masih ada. Duh Gusti Ingatkan diri tali asih kurang hiji. Untuk anjeun nu jadi cinta sajati. Setan abang. Tarik. Siga. Ayah Agus teman. Siga. Ayah Agus. Mana yang di akan baheula mana sumpah kanu bihari hanas neng nganti siang horeng kanu kurang mere lagi. Luhurna gunung moal matak jadi kabendung leka sakarang teu bisa mogakeun rasa eta bulan saksina ku bentang saksina sumpah janji dugi ka akhir dunia. Ngeplos, ngeplos, dia mah ngeplos. Oh, telat, telat. Tarik. Bulan saksina awalnya asi urang geuning ditungtung carita bentang ninggalkeun hate nu melang ukur ka anjeun diri dan harapan. Masih ada. Masih. Bagus. Jika oke Gusti. Oke, tarik, tarik, ayo Dayasi balik dia. Sing jangan tenang. Eh, eh. Najan loba goda. Laksana nu kieu mah ya. Ukuran ku jadi cinta sejati. Lanjut, lanjut, lanjut. Arjuna. Ayo Bung Juna. Aduh ya, ah, penjoget deui penjoget. Hiji-hiji mencung. Hiji-hiji cenah mencung nah hiji. Gus, bayar tapi Agus, Agus, ya Agus, bayar Agus. Agus. Mama, bakuan. Ayah. Tunggu si mama di bakalan deui. Asik, asik. Aduh, eh, mama mau ya pan bager. Bekal sekolah dipotong. Penyakit, yuk putra saya. Lagi tadi salira nembongan deui. Nembongan deui. Aja. Kamu. Aya kagelan, aya jurusan geuning nya. Jadi Alah, asik sajoreng. Alah. Keluarkan jurusna. Deui, deui, deui. Oh, tambah tiba.